Bismillahirrahmanirrahim. Waraja'a kathirun minhum. Waraja'a sarang barali saha kathirun kasisiranana minhum titu ulama an madzahiba tina pirang-pirang madzhab kanu anu bukti itu ulama alaiha kana itu madzahib baralik deui ila madzhabihi kana madzhabna imam wa sanapa sareng parantos ngangit itu imam biha di itu Baghdad kitabahu kana kitabna itu imam al-qadima anatihila suma ada tuluy balik itu imam ila makata ka Mekah fa'akuma tuluy mukim itu imam teh biha di itu Mekah mudatan dinasa waktu suma ada tului balik deh itu imam teh ila Baghdada ka Baghdad sanata samanin watisina sanata samanin dina tahun kadalapan watisina jeng salapan puluh berarti tahun salapan puluh dalapan faqoma tuluy mukim itu imam teh biha di itu Baghdad suma kharaja tuluy kaluar itu imam teh ngumbara ila misra ka Mesir falam yazal maka teureun-eureun itu imam nasiron eta anu nyebarkeun lil ilmi kana ilmu mulaziman barina anu natapkan lil istigholi kana katungkul bijamiha kalawan sakabehna itu ilmu al-atiki anu heubeul ilmu nunggeus aya sumantakola tului narima pindah itu imam ila rahmatillahi kana rahmat Allah berarti mawateanya wahwa sarangari itu imam teh qutbul wujubi eta qutbul wujud teh istilah yaumal jum'ati dina poe jum'ah salakho rojaba dina bulan rojab sanata arba'in dina tahun arba'in teh opat wa mi'ataini jeung 200 dina tahun 200 opat wadupina sareng dipandam itu imam bil korofati di korofa ba'dal asri dina sabada asar min yaumihi tina poyan mawatna itu imam wantasara sareng narima nyebar naon ilmuhu ilmuna itu imam fi jami'il afaki dina sakabeh pirang-pirang pajajahan wataqadama sareng narima tihela alal a'imati ka pirang-pirang imam fil khilafi dina parebutan pendapat wal wafaki sareng ngakuranana pendapat wa alaihi sareng eta tetep ka itu imam hamlul hadisi ari katalar hadis al mashhuri anu masyhur
alimu Quraisyin anu jadi alimna di Quraisy. Jalma alim negara Quraisy. Yamla'u minuhan itu imam tobaqal ardi karena satu kangen bumi naonana ilman ilmu na atawa ilman dina ilmu na lianal kasrota karena saya stuna kaseseuranana wal intisaro jeung nyebarkeunana fi jami'il aktori eta di sakabeh pajajahan lam yasula anu teu hasil itu intisar jeung aktor fi alimin kurusiyin dina alimna kures misluhu anu sapertikeun imam titik. Kola al-a'imah kola parantos ngadawu saha al-a'imah tu pirang-pirang imam kana lafad wa minhum sareng eta tetep disawarehna itu a'imah teh al-imamu Ahmad ari aya Imam Ahmad ngadawu kana lafad hadzal alimu hadza ari hadzal alimu ari ieu alim teh huwa eta ari itu alim teh asy-Syafi'i eta Imam Syafi'i wa kana sareng bukti itu alim teh tegasna Imam Syafi'i radhiyallahu anhu radhiya muga mikarido saha Allah Gusti Allah anhu ti itu Imam Syafi'i atawa alim yan qasimu eta ngabagi itu alim ala salasat al-laila kana waktu penting ala salasati aksamin kana tilu pirang-pirang penting. Jadi Imam Syafi'i mah ngabagi kana penting teh kana tilu. Mana anu tilu teh? Sulusin tegesna sapertilu lil ilmi pikeun ilmu na pikeun mutola'ah jeung nu sejena. Wa sulusin jeung sapertiluna deui li salati pikeun salat. Wa sulusin jeung sapertilu deui lin naumi pikeun sare. Sare sapertilu, salat sapertilu, ilmu sapertilu. Subhanallah. Wa yakhtimu al-Qur'ana fi kulli yaumin cekap heula wallahu a'lam bissawab.